Allah. Boga tilu we pamajikan nu kieu euy. Agresif pisan ieu mah. Kunaon sia? Anjing. Goblok sa. Serem aja. Teu apalin. Mana mah aya payung sikat. Anjing, ah loba mangu. Paling ah. Anjing, arasak euy manguna. Geroblog teh. Naur meureun ka aing. Awas ku aing taur di ieu ku aing. Wah, aing bararingung pigawean ieu teh. Atau mending ngala janur aing nyeunan kupatnya euy lumayan tigana. Oh, Euy. Euy. Janur ah. Lumayan keur jualan mak. Anjing naon ieu teh kenapa? Keunan deh. Ing moal bener euy kudu dicucian heula ieu. Nanaon ieu teh mata anjing buriwalan deh. Ieu. Aduh. Puas euy. Puas sekali ku ieu mah. Eleh kenikmatan oge batan nyatu. Ngaran nyiksa jalma mah gaji anjing. Woi goblok, sia Anjing, ah, anjing, ah, anjing. Indahnya hidup seperti Bare. Mana juga namanya teh mata. Ka dokter ieu. Turun, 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 turun. Woi. Oh no. Woi, sia, goblok. Anjing teh. Nyusahkeun wae aing sia ti bareto. Anjing. Jabal panta kepiritunan di anjing. Kemarin anu dua anjing. Ku aing geus ditaur ieu. Naon sia teh tuh goblok. Naon sia pelengkingan di dinya? Aing teh ngala janur anjing di gebeg-gebeg itu tuh kudu Nah, duaan. duaan. Heeh. Sarua aing keur hees di saung. Ya aing kepiripunan mata ieu. Can tulus tuh ngala janur lagi di luhur keneh. Tuh aing berhenti. Naon mana eta jiga Hayang. linan anyar. Amis pokona. Seger. Waduh anjing. Biasa. Percaya aing. Asaan heula. Ieu bentukna ge jukut ieu mah Ngeunah anjing. amis ya belah dieuna ya. Naon kitu sia mah kieu ya? Kumaha? Tah, kieu. Oh, halik-halik. Ek papai ti dia ka dieu ye. Nah. Mana pes ya? Ngan, poporno aing ya. Sangenya. Lain sange. Nempo asa hancan kamari nu montok teh. Anjing. Tah aing kacirina ge. Kela euy. Pokok deui aing ngeulingna ge euy. Ling bokep ayeuna mah. Kieu ye. Ling bokep geuning biasa aya nya. Porno anu ek-ek-eknya. Ek-ek-ek. Anjing tah ieu video ieu anu alus mah. Tuh. Anjing montok ya. Serap aing kasorot matahari teh. Tong heula deng heuh. Teu lila aing setengah jam ieu maratkeun unggul. Oke panca ieu mah euy. Duh anjing. Mulus kieu kulit euy jauh penyakitan. Kajeun nu kitu Gusti, Gusti. Cadu aing ieu mah eueuh penyakitan euy. Bersih kulit teh. Tobat. Lain tobat ya teh. Nyuntik mata, cuci mata da kudu dipeureuh mata ge. Ya. Wuh, mantap ieu mah soak euy. Nih, panjang pun ieu tuh. Full pisan euy. Allah. Boga tilu we pamajikan nu kieu euy. Agresif pisan ieu mah. Bangun sia. Anjing anjing. Belum. Aya banteng. Kunaon sia? Aing murag tina tangkal mangu. Digebeg-gebeg nya pasti kuno duaan. Heeh. Anjing, sarua Kudu jeung garelo anjing. Ayeuna mah urang talaur yuk urang Ayo, tangan jelema. siap. Arek. Heeh. Di mana? Yo, cangkeng aing beunang. Nyawa aing mata kapireupeunnan kala digebegkeun anjing. Siapa urang tangan jeung aing? Ayo. Anjing. Capek euy poe ayeuna mah. Capek jeung senang heueuh anjing merang ongkoh euy bareh ba bentol kieu mah kaligata kieu. Tarik oge nu dayeup numbangna nya. Cadu aing ah. Jika makenos na boole teh dipencet bujal, hiper langsung tarik. Goblok. Puyeng. Teh urang rencana peuting ka mana ieu? Kira-kira. Malah lauk usaha. Aya nu haji. Haji naon haji upud lain. Saha? Bener eta mah. Da sok bager si eta mah. Asal kurang dibere jarum coklat teh 3 batang. Meunang setengah kilo. Paokeun. Paok atuh anjing naon deui? Ajak we ngaliwet di imahna. Uang heurap anjing. Heurap dioyot anjing jeung ieu sisi. Beakeun pokona belong eta mah. Lu da sok bager ieu saja eta mah. Apalagi lebaran ge bakal naon ngaridokeun. Bak kieu masalah. Heeh, kieu. Kalau J gitu kumaha. J kumaha lunas lah heueuh geus. Kita sholat. Aing mau eta naon salat berjamaah di mana sih eta mah. Teu bener aing keur sujud tarik kabeh. Wah. Kemana ya? Mana lur? Sarap kayak gitu ay. Naon sia teh? Hah? Aduh anjing, puyeng euy. Gimana nak? Mengejar kehidupan dong. Anjing, terus naon ieu nyepet. Naon aing mau cing berita di mah. Nah, aing. Gancangna sia anjing. Da aing moal keberi ku sesah oge. Aduh. Sia mah jiga diudag-udag eta malaikat. Lain mau tulus ngaberi nya. Moal anjing capek itu euy. Orang aing boga sulap percaya aing. Cepati aing. Nipu wae sia mah. Ieu bakal jadi mobilan nya. Lah, waduh. Delekeun, balotot ulah ngiceup. Oh. Bismillah. Bim salabim abrakadabra.